Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kabarna damang? Mugia damangnya salalawasna. Amin ya robbal alamin. Barudak ayeuna urang diajar basa Sunda. Nyaeta carita tapak lacak maeroh, jejak maeroh. Hayu urang regepkeun caritana nya. Tujuan diajar ayeuna nyaeta insya Allah engke urang bakal faham kana bacaan tapak lacak maeroh, jejak maeroh. Hayu urang regepkeun bacaanna nya tapak lacak maeroh, jejak maeroh. Tahun 1888 basa maeroh dileler Kalpataru ku Kementerian Lingkungan Hidup Tatar Sunda sasatna genyeleng. Para gegeden ngaleut ka lemburna maeroh di Pasir Kadu, Tasikmalaya. Papada ku mecerek nyaksian kumaha bedasna eta wanoja. Dumeh geus hasil nyieun kamalir sangkan cai ti walungan Cilutung bisa ngocor ka lembur. Mangpaatna karasa pisan ku urang Pasir Kadu mah. Nepi ka sawah nu tadina ngahgar teh ngadadak ngemplo hejo. Nah, terjemahanna tahun 1988 maeroh itu dileler mendapatkan penghargaan Kalpataru dari Kementerian Lingkungan Hidup. Jadi waktu itu maeroh itu terkenal viral waktu itu karena menjadi pahlawan wanita, pahlawan lingkungan hidup. Maeroh itu tinggalnya di dekat sawah di Pasir Kadu, Tasikmalaya. Maeroh itu seorang wanita yang berprofesi sebagai petani, ya, yang diberi penghargaan oleh Kementerian Lingkungan Hidup. Karena apa? Karena geus hasil nyieun kamalir sangkan cai ti walungan Cilutung bisa ngocor ka lembur. Jadi mendapat penghargaan karena berhasil membuat saluran air dari Sungai Cilutung ke perkampungannya. Itu ya prestasinya, cita-citanya maeroh itu. Jadi beliau berhasil membuat saluran air. Kita lanjutkan ke paragraf 2 ya. Sabada dilelel Kalpataru, maeroh mah angger we jadi urang lembur, ngurus sawah nu teu sabaraha lega. Di lemburna teu kacaturkeun. Umangkeuh dumeh kungsi sasalaman jeung presiden. Paling ge sataun sakali sok ka alun-alun. Mun di dayeuh aya upacara mieling poe lingkungan hidup. Da sok diondang ku bupati, diwanohkeun ka balarea. Geus kitu mah balik deui weh, sakapeung kudu bari ngajingjing sendal. Mun pareng usum hujan, daapan jalan ka lemburna sakitu rusakna. Jadi, untuk paragraf 2 ya, setelah mendapat penghargaan, maeroh itu angger we jadi urang lembur. Jadi maeroh itu tetap aja jadi orang kampung, menjadi seorang petani, tetap menjadi petani yang mengurus sawahnya. Sawahnya itu tidak terlalu luas, teu sabaraha lega. Beliau juga pernah sasalaman jeung presiden, pernah bersalaman dengan presiden, kemudian pernah ke alun-alun, pernah diondang ku bupati. Dalam acara mieling poe lingkungan hidup, hari lingkungan hidup. Jadi diperkenalkan waktu di acara hari lingkungan hidupnya. Tapi maeroh itu pergi ke sana penuh perjuangan, pulangnya juga
penuh perjuangan sama pulangnya itu beliau harus menjingjing sendalnya karena saat pulang beliau melewati jalan yang kurang bagus. Jadi perjalanan pulang ke rumahnya itu jalannya kurang bagus, ledok, kotor dan sebagainya. Seperti itu ya. Nah, iya ringkasan ceritananya pek dibaca. Hayu urang tuluykeun macananya. Kakara ibur deui teh basa maeroh maot ketang tiker geringna ge geus dibewarakeun dina koran. Ceuk anak nama basa rek gering teh maeroh labuh di tampian tukangeun imahna. Teu kungsi jag-jag deui nepi ka maotna 18 Oktober 2004. Imahna maeroh deukeut sawah nyanghareup ngidul. Ari makamna ukur sabaraha lengkah ti eta imah. Kabelah tonggo ngarendeng jeung makam salakina. Ti saprak maot, imah titinggal maeroh dieusian ku anakna nu bungsu. Eta ge aya 3 anakna teh. Tur geus papada imah-imah. Jadi maksudna teh maeroh teh maotna meninggalna tanggal 18 Oktober 2014 karena sakit, karena gering. Terus labuh terjatuh di belakang rumahnya. Lalu makamna ukur sababaraha rengkah. Jadi makamna maeroh teh deket imahna anu deket sawah. Didinya nya makamna. Nah, di saprak maot imah ditinggal maeroh. Semenjak maeroh meninggal, rumahnya diisi oleh anak bungsunya. Lalu kita lanjutkan ya. Ceuk anakna maesaroh najan kungsi dileler kalpataru kahirupan maeroh mah henteu kongsi robah. Eta ge henteu ari ripuh teuing siga baheula mah. Ngan beunang disebutkeun senang ge henteu deui. Tanahna nu memehna mah ukur dipelakan sampe. Bisa dipelakan pare, da cai geus ngocor. Tapi da teu lega. Ukur kitu weh, dapon keur ngabanjel-banjel bubutuh sapopoe. Nah, kita terjemahkan ya, ceuk anakna. Kata anaknya, meskipun beliau pernah mendapatkan penghargaan Kalpataru, kehidupannya itu tidak pernah berubah. Jadi, henteu kungsi robah. Tapi hidupnya juga tidak terlalu susah seperti dulu, ya. Dan tidak terlalu bahagia. Jadi henteu hese teuing, henteu ripuh teuing jiga baheula. Tapi henteu bahagia oge jiga baheula ya. Jadi senang juga biasa gitu kehidupannya ya. Nah, maeroh itu kan mempunyai tanah. Tanahnya itu sebelumnya dipelakan sampe, ditanami sampe. Akhirnya tanahnya bisa ditanamin padi karena sudah ada air. Jadi cita-cita maeroh itu kan ingin membuat saluran air supaya si airnya itu bisa mengalir ke perkampungannya. Nah, alhamdulillah kan sekarang sudah ada air jadi bisa dipakai oleh maeroh dan warga untuk bertani. Seperti itu. Nah, sawahnya maeroh, tanahnya maeroh itu tidak terlalu luas. Cuma segitu aja. Tapi bagi maeroh dengan bertani itu bisa memenuhi kebutuhannya sehari-hari. Seperti itu ya. Hayu urang tuluykeun mimiti nama maeroh hayang mawa cai ti Walungan Cilutung nu anggangna 4,5 km ti lembur. Tepati diwaroku urang lembur teh. Jadi kan tadi ya maeroh tuh mempunyai impian ingin membuat saluran air karena saat itu kesulitan air, kemarau. Jadi waktu itu kekeringan. Nah,
cita-cita Maeroh itu kurang dianggap oleh warga. Jadi disepelekan, di kata warga teh nggak mungkin kayak gitu. Tapi meskipun begitu, Maeroh tetap semangat memperjuangkan impiannya. Hayu urang tuluykeun deui caritana. Malah teu kurang-kurang nu nyenghel nyeungseurikeun. Da kahayang Maeroh teh dianggapna lahuta. Keun cenah soal jauh mah geus biasa ieu arindit kaleuweung. Ngan eta lebah nyieun jalan cai apan kudu ngaliwatan gawir gurawes. Nu pinuh ku batu jeung cadas. Sasatna pamohalan mun ukur make pakakas saayana mah. Nah, jadi kan tadi ya impian Maeroh tuh gak mungkin katanya kata warga. Tapi Maeroh itu punya semangat yang bagus, punya semangat yang tinggi. Maeroh itu sudah terbiasa melakukan perjalanan ke hutan, ke kaleuweung. Hanya saja untuk membuat saluran air, beliau harus melewati jalan terjal. Jalan terjal, curam, gawir gurawes. Nah, itu teh terjal, curam, yang penuh dengan bebatuan. Dan untuk membuat saluran air, jadi kalau kita ingin membuat saluran air, jadi beliau itu harus memahat bebatuan tersebut meskipun dengan peralatan seadanya. Nah, untungna teh Maeroh mah henteu gimir najan pada ngelelewang. Leos we indit sorangan unggal isuk nikreuh ka walungan Cilutung. Balikna geus reup-reupan, isukna indit deui kitu jeung kitu. Jadi Maeroh pergi ke hutannya, pergi ke dekat Sungai Cilutungnya itu setiap pagi-pagi dan pulangnya menjelang maghrib. Mimiti mah taya nu hayang nyaho naon nu dipigawe ku Maeroh ngan cenah nepi ka jual jar keun meuli pakakas teh martil, linggis, balincong, pacul nepi ka beak aya puluhanna. Jadi awalnya orang-orang tuh pada belum tahu, pada nggak tahu Maeroh itu melakukan pekerjaan apa. Sampai akhirnya pun ketahuan karena Maeroh tuh suka membeli peralatan pertanian seperti martil, palu, linggis, balincong, pacul, cangkul, dan sebagainya sampai habis berpuluh-puluh. Lalu solokan nu ditaratas ku Maeroh mah panjangna 50 meter, tapi da eta nu panghesena ngarah cai ka bawah ka lembur. Kudu nyieun deui solokan kurang leuwih 2 km sina nyambung jeung solokan sejenna. Jadi Maeroh itu sudah menyelesaikan pekerjaan membuat parit, solokan parit ya, sepanjang 50 meter. Tapi itu tuh paling susah bagi Maeroh, tapi Maeroh tetap berusaha. Nah, supaya air itu terbawa ke perkampungan, harus membuat parit lagi sampai kurang lebih 2 km. Sehingga paritnya itu sambung menyambung. Itu ya. Paragraf terakhir. Digawe rereongan teh nepi ka 2 tahun lirana. 2 tahun lilana. Ti 1880 genep nepi ka 1888. Basa cai ngocor ka lembur. Sarerea ngucapkeun syukur. Eta beja teh nyebar terus nepi ka Jakarta. Tim juri Kalpataru nu harita dipingpin ku Profesor Dr. Sumitro Jojo Hadi Kusumo netepkeun yen Maeroh payus pikeun dilelet ku eta Kalpataru. Jadi dengan bantuan warga akhirnya Maeroh berhasil membuat saluran air yang awalnya hanya 50 meter berhasil menjadi 2 km. Selama berapa? Selama 2 tahun lamanya. Dan kabar tersebut pun sampai ke Jakarta. Jadi kabar Maeroh dan warga berhasil membuat saluran itu sampai ke Jakarta.
Dan akhirnya Maeroh pun mendapat penghargaan di Ropea Tina majalah Cupu Manik nomor 57 2007. Nah, iya ringkas. Iya gambar Maerohnya perempuan pejuang lingkungan hidup. Foto Maerohna. Ayeuna hayu urang tuluykeun ka latihan. Jawabannya dihandap. Nomor 1. Saha ari Maeroh teh? Siapakah Maeroh itu? Jawabannya, Maeroh nyaeta wanoja pejuang lingkungan hidup. Maeroh adalah wanita pejuang lingkungan hidup. Kemudian nomor 2. Naha Maeroh bet nugar cadas. Kenapa Maeroh membuat cadas? Memahat cadas. Sabab rek nyieun jalan cai karena mau membuat jalan air. Nomor 3. Naon pagawean Maeroh sanggeus dileler ku Kalpataru? Apa pekerjaan Maeroh setelah mendapatkan penghargaan dari Kalpataru? Nah, jawabannya sabada dileler ku Kalpataru, Maeroh mah anggawe jadi urang lembur, ngurus sawah nu teu sabaraha lega. Jadi Maeroh itu tetap menjadi seorang petani, menjadi orang perkampungan, mengurus sawah yang tidak terlalu luas. Kemudian salajengna nyaeta nomor 4. Sabaraha lila Maeroh nyieun kamalir cai teh? Nah, berapa lama Maeroh sendiri yang membuat saluran air teh? Lilana 47 poe. Nah, 47 hari. Ini sumbernya dari internet. Ustazah dapatkan dari internet. Jadi, kalau Maeroh sendiri yang mengerjakan membuat saluran airnya itu selama 47 hari. Nomor 5. Pakakas naon wae anu dipake ku Maeroh? Peralatan pertanian apa saja yang dipakai oleh Maeroh? Maretil, linggis, balincong, pacul. Ada palu, ada linggis, ada balincong, dan pacul. Nomor 6. Sabaraha lila urang lembur digawe nyieun solokan teh? Berapa lama warga sekitar membuat solokan, parit? Membuat parit berapa lama? Lilana 2 tahun, selama 2 tahun. Nomor 7. Iraha Maeroh maot jeung di mana dikurebkeunna? Kapan Maeroh meninggal dan di mana dimakamkannya? Ping 18 Oktober 2004 dikurebkeun di deket imahna. Jadi Maeroh meninggal pada tanggal 18 Oktober 2004 dan dimakamkan di dekat rumahnya. Nomor 8. Naha Maeroh bet dibere penghargaan. Kenapa Maeroh diberi penghargaan? Sabab geus hasil nyieun kamalir cai ti walungan Cilutung ka lemburna. Sebab sudah berhasil membuat saluran air dari Sungai Cilutung ke perkampungannya. Nomor 8. Naon jasa Maeroh keur nulian? Apa jasa Maeroh untuk orang lain? Nyieun solokan ngarah cai kabawa ka lembur, membuat parit supaya airnya terbawa ke perkampungan. Nomor terakhir, ari ceuk anakna kumaha kahirupan Maeroh teh? Kahirupan Maeroh mah teu kungsi robah, eta ge henteu ari ripuh teuing siga baheula mah. Ngan beunang disebutkeun senang ge henteu deui. Jadi kehidupan Maeroh itu tidak berubah. Maeroh itu orangnya sederhana, ya. Tidak terlalu susah dan tidak terlalu senang. Hatur nuhun, mugia fahamnya kana materina. Tong hilap kerjakeun tugasna nya. Sok eusian latihana halaman 74.